Nih, Dep, kamu. Ini. Halo. Oh, ini lagi nyala. Nyala. Lagi go. Selalu on. Ya. Halo. Nama saya David. Saya teman si Mr. Jack. Mr. Jack sedikit gila. Tah. Nu matak barudak kamu sok bahasa diajar bahasa Inggris. Cek indung cenah ulah nyieun bahasa Inggris, ulah diajar bahasa Inggris. Dangke ka dituna sok lah i-Inggriseun, nu kitu diinggriskeun, kebon salak diinggriskeun. Tah, nu matak cek nini urang. Nini urang ngomong kieu, nenek Nap almarhum ngomong, "Iping, ulah ulin jeung bule bae, eta teh apa teu anu bule teh Islam paeh hudang deui jadi bule," cenah. Nu matak kulitna ge kitu jadi bodas, eta teh mayit Islam nu geus maot, nu geus paeh, nu matak jadi bule kitu. Tah, cek nini Enap kitu sa para kanca, ngarti wa? Heeh. Mana iya eta sunlight? Ya. Mana teh apa? Udah.